Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya Allah ya rabbal alamin. Adarsul hadiya wa isyruna. Ari pelajaran anu ka-20 hijina. Pilajana jati eta tetep dina martelakeun mayit wa tasyi'iha jeung ngiringkeun janajah. Qala ngadawu sallallahu ta'ala Gusti Allah ta'ala. Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan fi ma taraktu. Hatta idza jaa sehingga di mana-mana datang saha ahadahum kasalah sahiji jalma-jalma naon al mautu maut. Qala ngadawu ahad rabbi he pangeran abdi irji'uni bugi ngabalikeun Gusti ka abdi la'ali mudah-mudahan aya abdi a'malu eta amal abdi sholihan kana amal sholeh pima dina perkara karoktu anu ninggalkeun abdi. Kala inget innaha sayaktasna kalimat teh kalimatun eta kalimat huwa anu ari ahad teh ko iluha eta anu ngomongkeun kana ieu kalimah wa mi waraihim jeung tina tukangan jalma-jalma barzakhun ari alam barzah ila yaumi yub'atsun nepikeun ka poe dihudangkeun ieu jalma-jalma. Wa qala sareng ngadau ta'ala mahalur Allah apa hasibtum nah hanyang ka aranjeun annama kana pastina ngadama annama khalaqnakum kana pastina ngadamal kami ka aranjeun abasan eta heureuy wa annakum sareng sayaktosna aranjeun ilaina ka kami la turja'un eta henteu dibalikeun aranjeun. Warawa sareng ngariwayatkeun sa Muslimun Imam Muslim. An Auf bin Malikin katampiti Auf bin Malik radhiyallahu muga ngaridhoan Allah sallallahu Gusti Allah anhu ka itu Auf. Qala ngadawu sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janajatin kamayit pahapitu maka nalar kami min du'aihi tina doana kangjeng Nabi bahwa sareng ari Nabi yaqulu eta ngadawuh Nabi Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahu ighfir moga ngahampura Gusti lahu ka mayit warhamhu sareng moga ngarahmat Gusti ka mayit wa'afihi sareng ka mayit wa'fu jeung ngahampura Gusti anhu ka mayit wa akrim sareng ngamulyakeun Gusti nuzulahu kana tempatna mayit wawasi sareng ngalegakeun Gusti madkhalahu kana kuburna mayit wagsilhu sareng mugi ngadusan Gusti ka mayit bil ma'i ku cai wasalji sareng salju wal barodi jeung ku es wa naqihi sareng muga ngabersihkeun Gusti minal khotoya tina pirang-pirang kasalahan kama naqaita saperti ngabersihkeun Gusti asauba kana pakaian al abyadu anu bodas minadanasi tina kokotor wa abdilhu sareng mugi ngaganti Gusti ka mayit daron kana daerah khairon anu leuwih halus min darihi tinimang daerahna ieu mayit wa ahlan sareng kana ahli khairan anu leuwih alus min ahlihi tinimang ahlina mayit wa zaujan jeung kana bojona kana jodona khairan anu leuwih alus min zaujihi tinimang jodona mayit wa adkhilhu sareng mugi ngalebetkeun Gusti ala surga wa'idhu jeung mugi ngaraksa Gusti ka mayit min azabil qabri tina siksa pakuburan wa min azabin nari jeung tina siksa seuneun neraka. Hadar susani wa isyruna ari 22 na pima eta tetep dina martelakeun perkara yusabu anu disunatkeun naon fa'luhu migawena ieu ma indal muhtadiri dina nalika ngahadiran anu sakarat wal mayyitu sareng mayit hina yamutu dina nalika maotna ieu si mayit. Ruwiya diriwayatkeun an Abi Sa'id al-Khudri katampi ti Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu muga ngaridhoan sallallahu Gusti Allah anhu ka ieu Abi Sa'id qala ngadawuh Abu Sa'id qala ngadawuh sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakinu kudu nungtun aranjeun mautakum ka pirang-pirang anu maot ti aranjeun la ilaha illallah kana kalimat la ilaha illallah. Warawa sareng ngariwayatkeun sa Muslimun Imam Muslim an Ummi Salamata katampi ti Ummi Salamah radhiyallahu muga ngaridhoan sa Allah ka ieu Ummi Salamah ngadawuh ya Ummi Salamah qol dakhala labat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salamah ka Abi Salamah wa qad suqa sareng nyata masih
muka naon basoruhu suacana Abi Salamah pagamaldohu maka meremkeun Rasul ka Abi Salamah semakola terasnya ngadauh Rasul inna ruha sayaktosna ruh ida kubidho di mana-mana dicabut ieu ruh tabi'ahu maka sok nuturkeun kana ieu ruh naon al-basoru paningali padoja maka ngajerit sahana sun jalma-jalma min ahlihi ti ahli Nabi Salamah faqala maka ngadauh rotadu ulah ngadua aranjeun alaku madarot ka awak aranjeun illa bi khairin angin kana kaalusan fa inal malaikata sayaktosna malaikat yu aminu eta ieu malaikat alama kana perkara taquluna anu ngucap anjeun kana emak Sumakola tuluy ngadua Kangjeng Rasul Allahumma gfir li Abi Salamah Allahumma ya Allah igfir muga ngahampura Gusti li Abi Salamata ka Abi Salamah warfa sareng ngaluhurkeun Gusti darajatahu kana darajat Nabi Salamah bil mahdiyina di jalma-jalma anu meunang pituduh wal khlufhu jeung mugi ngaganti Gusti ka Abi Salamah fi aqibihi dina sabadana Abi Salamah fil ghabirina kana turunan saterusna waghfir sareng mugi ngahampura Gusti lana ka abdi sadayana walahu sareng ka Abi Salamah ya rabbal alamin hei pangeran anu mangeranan sadaya alam wapsah sareng muga ngalagakeun Gusti lahu ka Abi Salamah fi qabrihi dina kuburan Abi Salamah wanawir sareng mugi nyaangan Gusti lahu ka Abi Salamah fihi dina itu pakuburan Warawa sareng ngariwayatkeun sa Muslimun Imam Muslim an Ummi Salamah katampi ti Ummi Salamah aidon deui qalat ngadauh Ummi Salamah sami itu nguping kaula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halana ngadauh Rasulullah ma min abdin teu aya ari hiji hamba tasibu eta anu keuna ka abdin naon musibatun hiji musibah fayaqulu tuluy maca abdin innalillahi wa inna ilaihi rajiun kana ucapan innalillahi wa inna ilaihi rajiun Allahumma ya Allah ajirni mugi ngaganjar Gusti ka abdi pi musibati dina musibah abdi wakhlub sareng mugi ngaganti Gusti li pikeun abdi khairan kana anu leuwih alus minha tinimang itu musibah illa ajarahu angin ngaganjar ka ieu ka abdu insyaallah Gusti Allah taala mahalul Allah pi musibatihi dina musibahna ieu si abdu wa khlapa sareng ngaganti Allah lahu pikeun si abdu khairan kana leuwih alus minha tinimang itu musibah qalat ngadauh ieu Ummi Salamah falamatu wafiya maka tatkala dipupuskeun saha Abu Salamah fakultu mangka ngucap kaula kama sacara perkara amaroni anu marentahkeun ka kaula saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakhlapa mangagakeun tos saha Allah Gusti Allah khairan kana leuwih alus minhu ti itu Abu Salamah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Adarsus tsalitsu wa isyruna ari pelajaran anu ka-28 anu ka-23 pitahrimin ya hati eta tetep dina martelakeun sasambah alal mayyiti ka mayit wala tamil hududi jeung nyabokan kana pirang-pirang pipi qala ngadauh san Nabi sallallahu alaihi wasallam al mayyitu ari mayit yu'adzabu eta bakal disiksa ieu mayit bi qabrihi dina kuburan mayit bima ku sabab perkara niha anu sasambat kana ma alaihi sasambah ma alaihi ka mayit rawahu ngariwayatkeun kana ieu hadis saha asy-Syaikhaini Bukhari Muslim wallahu a'lam bissawab.